Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati Ibu Hani Muflihah MM selaku dosen pengampu ilmu sosial dasar, juga kepada rekan-rekan yang saya cintai dan saya banggakan. Selanjutnya izin memperkenalkan diri, nama Sahrudin dari Prodi Ekonomi Syariah semester 1. Di sini saya akan melakukan sesi wawancara dengan salah satu tokoh masyarakat yang ada di daerah saya sendiri, yaitu Kampung Tenjolahang Dangur, RT 2 RW 1, Kecamatan Jiput. Dia beridentitas nama Ustadz Ahmad Thoib, SPDI, selaku tokoh masyarakat sekaligus pendidik di suatu madrasah. Apa saja yang akan saya tanyakan, diantaranya fungsi agama di masyarakat, khususnya daerah saya sendiri, kemudian hubungan antara konflik serta integrasi yang terjadi di masyarakat. Baik, langsung saja kita wawancara beliau. Cekdot. Sangat berfungsi sekali. Jadi yang manusia tanpa agama mah ya kehidupan kayak pasti nama amburadul deh ya. Dalam segi akhlakna, dalam pembicaraan anak, pokoknya tanpa agama acak-acakan lah. Sangat berfungsi sekali di masyarakat. Terus ada pun perbedaan pendapat memang sering aya, isok aya perbedaan lain perbedaan kepercayaan, terutama di masyarakat orang mah ya. Cuman perbedaan mazhab, masalah fikih yang paling sering muncul di masyarakat eta paling mazhab lain akidahna. Dan aya mazhab digurangkan anu populer mazhab opat, Syafi'i, Maliki, Hambali, jeung jadi tesa Maliki, Hambali, Imam Ahmad. Eta anu kuat sering berbeda, tapi itu menonjol sini masyarakat orang mah biasa baik. Kamu di luar masyarakat orang banyak kadang-kadang yang masalah usoli dimasalahkan, masalah doa kunut dimasalahkan ya, sering kadang terjadi gitu. Tapi ayeuna mah diperhatikan ku kakak eta henteu begitu menonjol. Lamun begitu mah ketika zaman teu make eta tadi aku dan tadi kumaha, padahal kan aya mazhab masing-masing. Nah akibatna eta akibat kurang pengetahuan. Akibat kurang pengetahuan mencari ilmu, padahal mah kabeh aya patokanana. Jadi ngarasa mah eta bener Padahal mah tadi teh ya iya aya tanggung jawabna, iya aya tanggung jawabna. Yang penting orang tahu ilmuna gitu. Jadi masyarakat kadang-kadang baheula mah nyahoana ieu kitu. Leuleum keut asing digoreng ke. Padahal mah teu goreng teu naon. Contoh teu make doa kunut, contoh tahlilan dinu ninggal nya. Contoh tahlilan dinu ninggal. Ustaz dia henteu nyalahkeun kana jalema anu henteu ngabeunangkeun tahlilan di anu ninggal teh ya. Henteu nyalahkeun teu naon, memang manehna punya patokan. Mana patokanna? Ketika manusia hidup dan amalna anu sangat anu nanteh anu akan dibawa eta ketika manehna hidup ya, ketika mati ya udah putus amalna. Cek satu pendapat anu lain. Adapun setelah mati tidak apa-apa, tidak ada apa-apa, udah mati mah. Jeung satu pendapat yang lain aya berpatokan dengan hadisnya bahwa ketika manusia akan meninggal dunia kan ada 3 perkara yang akan mengikuti dia ke akhirat. Itu satu pendapat yang lain. Pendapat yang lain mah kan
bahwa manusia itu amal perbuatan semasa hidupnya, ada pun udah mati udah mantap teu dijarahan teu ditahlilan gitunya emang aya Quran patokanana atuh nu Quran patokanana eta mah kari-kari yang penting orang tahu ilmuna bela nek milu ka dieu harus tahu milu ka dieu atuh kudu tahu cuman di masyarakat mah tadi teh kebanyakan karena di masyarakat orang terutama kebanyakan pahamnya paham Syafi'i ya paham Syafi'i Syafi'i itu kan gitu ketika mengenal ada orang pendatang misalnya di kampung mau paham gitu digorengkan karena teu nyaho iya gitu teu nyaho tapi padahal mah teu masalah sih ya itu kan iya teu masalah aya kabeh teu patokanana masih Islam kan atunya yang penting mah dalam akidah ulah lecor eta pentingna mah hari eta masalah furu'iyah kan cabang-cabang modal fikih kita paham cek ieu mah paham kieu cek ieu paham kieu cek ieu paham kieu gitu mata di Indonesia toh anu dietakeun kan opat mazhab kabeh ge diakui kabeh ge diakui gitu kan kadang-kadang urang masalah nanya salah harti beuh eta mah tukang ngariung ahli sunnah wal jamaah padahal lain eta ahli sunnah wal jamaah teu aya dina riung geuning eta mah akidah nya ahli sunnah wal jamaah jabariyah qadariyah eta mah akidah gitu. Cuman gunaan ieu disebut ahli sunnah wal jamaah cuma ngariung soalna Imam Syafi'i eta ngikut kadinya anu berpendapat kurang dipake mazhab Imam Syafi'i eta mazhabna akidahna kana ahli sunnah wal jamaah padahal mah lain pencetus ahli sunnah wal jamaah Imam Syafi'i lain cuman punya mazhab dina masalah fikih adapun pembawa ahli sunnah wal jamaah apa itu kayak Abul Hasan Al Asy'ari iya Imam Mansur Maturidi eta tak Imam Syafi'i gadinya maka cenderung wis tabrok ahli sunnah wal jamaah cenah tukang ngariung tukang tahlil ya padahal mah hari orang terang mau udah digoreng dan udah dibaguskeun sarua bae yang penting orang tahu ilmu gitu. Ada pun perbedaan agama untuk di kampung di dia mah aya lah paling mazhab tapi lamun misalkan lamun situasinya gitu tenjolang itu juga di Jakarta gitu misalkan gitu. Terus orang gaduh tetangga gitu lah beda paham beda kepercayaan gitu. Lamun beda kepercayaan kan tadinya ada toleransi nya kan Pancasila kan urang eta aya hukum agama hukum syariat atau ngaranna hukum syara aya hukum Pancasila lamun urang lupat kana toleransi tadi teh ya saling menghargai masing-masing pendapat masing-masing kepercayaan karena sudah dilindungi biar kurang kepercayaan kaum kan urang ngalanggar HAM kena nya ngalanggar HAM itu salah deui urang jadi ngaganggu ulah atuh urang cek bahasa dina Quran teh lakum dinukum waliyadin bae masing-masing sementara manehna teu ngaganggu kana urang ya urang ulah ngaganggu tapi tetep ya tolong menolong mah ya atuh dalah aya adapun tolong menolong gitu mah lain deui urusanna eta mah urusan sosial kemanusiaan hari kemanusiaan mah nek kafir nek musyrik ngaranna ge tolong menolong ieu tetep menang ganjaran teh mah ya itu dalam tolong menolong dalam sosial ieu itu boleh bae dalam berusaha ulah mah beda-beda agama nya usaha urang dagang tanah geus eta mah geus Kristen atau Katolik ulah usaha teu bisa kitu dalam usaha yang anu teu beunang di eta urang dalam beribadah dalam beribadah yuk masing-masing gitu. Walaupun dina usaha kan beda akad-akadan gitu orang kan kayak ada agama gitu kan aya undang-undang jadi perlu dibacakan kurang undang-undang jadi akad-akadan dalam jual beli itu mentok dalam satu hukum itu dalam jual beli terkecuali dalam hukum nikah kahara atau mah gitu ya kurangnya jual beli lamun nek jual beli karena sesama muslim harus bicarakeun tidinya syaratnya yang penting akil baleg geus
untuk kudu Islam ge dina syarat jual beli itu ya Iya. dek eta non muslim dek na yang penting manehna teu edan bae jeung dewasa ya udah gitu nya aya dina ieu jadi terpisah antara syarat jual beli jeung syarat tadi teh urang lamun Islam teh mah dina perkawinan lamun eta cenah syarat jual beli anu ngajual kudu heuh atuh bicarekeun mata Islam sangat bijaksana sebenarnya mah ya sangat bijaksana contoh Rasulullah ke waktu dagang baheula ya orang campur nu marlina yang penting di dalam tadi teh ya mencari keuntungan yang penting tidak merugikan kepada salah satu pihak eta dina jual beli masalah dagang itu jadi masalah nek orang kafir nek nan eta mah urusan hati ieu ya kepercayaan lain sosial dagang mah kan lupa takana sosial itu deh dina orang lingkungan udah ngaganggu orang ka batur sementara tengah ganggu kana urang kan aya dina lamun cek dina Quran teh mah mun manehna teu merangan kana urang ulah merang ka marang mun manehna nek merangan yuh nek harta nek pakaya korbankeun kan kitu patokanana nya kitu patokanana ai sementara manehna teu ngaganggu mah ya udah komo di urang ngaran aya hak lain hukum Islam nu dipake nya hukum Pancasila memang lamun diterapkan hukum Islam mah rengse jelema lamun diterapkan hukum Islam lain orang kafir nu pihak orang Islam lamun diterapkan hukum Islam percaya teu mun diterapkan hukum Islam jalan Islam ya para rakyat bara runsum nu banyak melanggar orang Islam lah jeta bisa di urang mah nu sangat diterapkeun eta hukum Pancasila wajar ketika kasolehan anu hajar urang mah nyalakeun manehna mah keukeun ge hayang hukum Islam nah cuman di urang eta di Indonesia terutama manusiana ieu teu Islam kabeh mal bisa diterapkeun Islam kae mal bisa cara dianal mal bisa soalna pencetus baheulana ieu ngaberdekakeun lain Islam kabeh ikut perang lain atuh iya ikut Indonesia eta kan lamun urang ningali kana sejarah atuh lain cuman kebanyakan memang Islam pelopor santri-santrina tapi kan aya ikut cik urang banyak ikut andil orang-orang non Islam untuk memperjuangkan negara Indonesia wajar ketika hukum di Indonesia itu diterapkan hukum Islam karena banyak orang-orang non Muslim di Indonesia nya salah sebagian besar Islam tetap mal bisa tadi kan agama kan penting ya sebenarnya penting sangat penting sekali karena tidak agama kan rusaknya atau hancur jadi kalau orang tidak punya agama berarti akan hancur karena agama doang pengertian lain gitu ya. Ada agama kan umum ada Islam. Baik, kesimpulan dari sesi wawancara saya tadi dengan salah satu tokoh masyarakat yang ada di daerah saya sendiri, bahwa fungsi agama sangatlah penting karena agama mengatur seluruh kehidupan kita. Jika kita tidak mempunyai agama, maka hidup kita akan rusak, akan tersesat. Hubungan antara konflik serta integrasi di masyarakat, setiap permasalahan yang ada di masyarakat bisa diselesaikan, apalagi kita mempunyai keyakinan agama yang mengatur seluruh aspek kehidupan kita, maka masalah pun bisa dipecahkan walaupun berbeda mungkin dalam keyakinan. Untuk di daerah saya sendiri memang ada keyakinan yaitu berbeda mazhab, tetapi jika tidak saling mengganggu atau kita harus bisa saling menghargai, tidak merendahkan, saling merangkul,
toh sama juga, Islam juga. Nah untuk jika di suatu daerah itu berbeda keyakinan atau agama, kita kan punya Pancasila sebagai alat atau wadah untuk persatuan, untuk mempersatukan kita. Jadi dari Pancasila itu, dari Pancasila dan agama, ya kita harus mempunyai sikap toleransi agar keberlangsungan hidup kita yaitu tetap damai, tetap bersatu. Mungkin itu saja yang bisa saya simpulkan dari sesi wawancara saya tadi. Saya selaku manusia tentu banyak kekurangan dalam penyusunan, mungkin dalam penyampaian, saya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.